Aduh, Facebookan sepi. Facebook model janda, duit teu boga, jeung usum corona. Nagih hutang heula. Sampai senang gitu. Nah, mampir senang. Lah, seru nah. Ke jaket itu tiris ah. Heuh, nya motor teh bensin. Ah, nyampur si menang gitu. Heuh, nyampur si menang. Ah, sigana usah saha. Assalamualaikum. Ah, usah saha gitu. Assalamualaikum. Ah, si bapak bobo. Penggugatkeun atuh si bapana. Kok dia? Mang, mang. Hah? Itu Aoni. Gugat. Nang, hudang. Naon ieu? Eh, naon? Besok hudang heula, urang dek ngobrol. Ah, jangar euy. Eh, penting. Kesarean ah. Tadi geus gawe. Di mana? Cager maneh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, syukur we cager mah. Ka mana? Euy, pamajikan mah can balik. Lain bisa teu nganter. Nganter ka mana? Nagih hutang ke si itu. Saha? Si Mang Joni. Mang Joni. Heeh. Urut mah bata euy cenah mah ya. Penting itu sia teh euy. Jeung malam Jumaah jeung naon? Heuh, nya malam Jumaah. Kumaha tuh? Sieun loba jurig euy. Lain bae lah. Ah ya jangan udud malah kalem. Lain nah, mana motor ka mana? Oh, bensin. Aing parah. Batak nagih heula ayeuna sugan boga jang bensin. Teuing tuh euy. Aing lamun aing ka babaturan mah ayu wae atuh. Tapi teuing aing sieun euy. Heuh, urang ge matak mentang nganter teh. Teu ludeung sorangan. Euy, barudak eueuh indungna deui. Bae udah duaan ieu. Heuh nya. Hayu atuh. Tapi sih di jalan dinya mah naon eh? Ah, insyaallah moal. Heuh, geus aya bejana pan aya bejana. Wah, hawa we duaan ieu. Urang kacai heula sakedeung nya. Besok kan. Tunggu ah. Jang, ngalkit ke si bapak. Si bapak meureun keur salat. Heeh. Meureun keur salat. Ya. Tungguan weh. Kurang lila euy. Heuh, kan bae. Kudu kuntung euy. Aduh, ieu ya. Nah, udud kuntung. Kapan PSBB sih teh Jakarta? Bae sugan hasil engke meuli nya. Heuh, aduh. Cing atuh aya bako heula. Eta bako euy. Cik. Lah, ngeunah teh ieu. Batko Garut, papir Cicalengka, bakon nurut, papir menang menta teh ya. Yeuh, bensinna kada sok dipaok maneh mah. Oh. Sugan urang. Loba kejadian, bensin urang leungit sababaraha hiji. Nah, itu jodoh ngambil teh burik teuing euy. Tapi urang moal make jaket euy, harudang. Naha? Lain harudang asa ridu. Tiris teh. Ridu bae da panjang. Hah? Panjang bajuna. Jang di jeung jang ayunya. Nya. Kayaknya mun aya si mah bejaan nya. Nya. Nya, di dieu nya dua. Nya, nya. Ulah baong heuh. Nya. Bako bako. Heuh. Kunci motor ini ya. Urang. Tinggal jut ini poek ieu. Poeknya. Eh, urang ngepit jaketnya di jero. Heuh tuh nah di dinya tuh. Heuh, coba. Kuna di dinya. Putih. Ayo. Si Gojol mah naon euy aya aya wae. Ayo butuh. Ayo. mana itu nang? Jeung Mang Oni ka ditu keluar. Ka mana ka lebak? Wah, sategeunah hate ieu teh kamarana nya. Geus lila. Oh, heuh bae tuh dek disusul lah. Sugan we. Tawa daguan heula we di jalan sugan. Ah, baik daguan di dieu mah can lah. Di jero we. Ujang mah di jero we. Di dia. Tungguan di dieu. Dan we telepon ke. Punya motor. Nah, emangnya wayah kieu jeung si Ojot, ulin burit-burit teuing jeung asa teu geunah hate lah kudu deheula wayahna malah teu geunah hate kieu. Aduh kudu. Lah anjir kudu sakieu sakieu deui euy. Udahlah. Ngeunah kieu udud ya kieu mah euy. Anu kopi. Ngeunah udud euy, anu kopi dia lah. Jeung nang ka mana ieu asa teu ngeunah hate ieu. Jeung si Ojot beureunnya ping ka mana. Moal nagih ladang bata kitu. Wah jigana mah heueuh nagih ladang bata euy jigana mah. Ka itu. Bae lah kaguan di dieu lah sugan aya. Udah lah we mah pokona mah. Jeung malam Jumaah jeung naon nu pasien curik gitu. Kunaon? Oh, bok ciget euy. Oh. Ah, anjir. Aing maneh mah nerewukeun. Jeung di dieu deui. Aduh, astagfirullahaladzim. Nya. Ya Allah. Bek beng kitu euy. Cik, periksa heula weh. Ah, aing mah euy. Naonna? Teuing, Moal ieu busi. teuing, kasihkeun we. Ah, jeung pas di dieu deui. Kumaha tuh? Meureun bek beng kitu. Geus sok atuh. Aing maneh. Ayo. Ah, ya jud euy. Tuh, loba tuh. Naon sih nya? Aduh, kumaha tuh? Ah, anjir. Ah, jud euy. Ah, ieu mah euy busi sigana. Huh? Hese ngalahan ge nya kuduan heula mau obeng tuh. Teu mawa euy. Ah, maneh mah. Itu persiapan tadinya. Aing ge teu tahu lah ini careupna maneh mah. Heueuh da. Kumaha? Kumaha teh nya euy. Kejot aing ini kulitan sama langsa teh euy. Heueuh mending udud heula. Ah, main bakon ieu mah. Heueuh. Kumaha tuh? Teuing euy atuh bakal aya moal nya. Ah, euy, nanya-nanya kieu isuk deui. Cek urang naon? Heueuh ayeuna mah. Ulah ini tinggal sama langsa. Dari tadi na urang mah teu percaya. Heueuh, kena serup-serupna kitu. Ah, itu geus geus loba kejadian jod euy. Wah. Rek didorong ka ditu loba kuburan. Geus jempe aing ah. Rek balik. Aing mah. Kumaha tuh euy? Tuh. Dorong atuh ka ditu euy. Mana? Itu ka ditu tuh. Ayo tuh. Sieun aing di dieu euy. Heueuh ya. Tuh, Nasib, nasib. Nasib. Aduh, Capek jod euy. geus we eureun heula. Kajian setak saeutik. Aing mending kena telepon euy. Nu di lembur kan. Susah atuh. Aing mah. Tahu ieu oprek heula tuh. Oprek heula situ deui mah. Ah. Nah, nanya. Teuing aing karet motor ieu nepi ka mogok kieu mah itu. Ah, aduh. Mawa kunci-kunci tuh jod euy. Jeung peuting di aduh pempeng. Aing kumaha tuh jod? Heueuh aing lieur kieu. Aing jeung sasak ieu mah apa maneh? Heueuh jempe lah aing. Jeung lumayan rada peuting deui ieu. Tuh asa Muriding kieu. Lain euy sarua heueuh lain jeung kaburitan sagala. Jauh keneh. Naon sih anu eureun? Mana? Saha? Heueuh saha? Urang singsiran dikasih apa? Ayo, ngikutin. Moal nepi nya, Moal nepi, heuh, di ditu aing. Ayo, ayo. Astagfirullahaladzim. Naon ya? Astagfirullah. Ya Allah. Aneh. Astagfirullah. Saha? Bener si Gojot. Ah. Coba coba. Ieu mah mending kene balik gitu. Euy, arah balik. Iya ah. Jauh kan itu beuki ieu. Si Ojot itu. Balik ke mana tuh? Stop. Buru anjir. Wih, lanjut. Capek euy. Ya Allah, naon ge nya. Aing ngadukan kitu euy. Aing capek. Astagfirullahaladzim. Kumaha tuh? Teuing deui. Geus anjir teuing naon. Aing ieu didorong da moal kuatnya. Telepon ha? Heuh telepon. Aya mah si Kang Ujang di imah aya kemarin. Heuh sugan aya. Tadi tadi ka imah urang cenah. Heuh sok atuh buru bisi. Heuh. Sok telepon atuh. Ampun, ampun. Duh, kudu kopian euy, ka mana nya si Nang si Ojod. Sieun ku setan belek, ku setan engklek. Ya HP ini ngeganyol lah, ini lah di lah. Riweuh wae deh. Aduh, mun aya si Nang mah bisa ngopi juga nu ieu si Ojod rame bakal rame. Gitu. Duh, nelpon si Nang ieu mah euy. Angkat poin. Halo. Halo, Kang Ujang. Ieu urang. Nang. Di mana, Nang? Di Sasak. Bejakeun jeung urang. Di Sasak. Kunaon mana di Sasak? Oh, ieu mogok, teu puguh-puguh motor jeung paeh. Mogok. Nah, motor halus gitu mogok. Wah, ku setan belek juga nama euy, setan engklek juga nama eta mah. Jeung saha jeung si Ojod? Heuh jeung si Ojod. Di dieu di Sasak. Tuh urang kadinya tuh. Sugan urang roangan heula atuh. Urang jiad. Buruk itu. Buruk ka dieu atuh. Coba itu urang kadinya nya. Nya atuh sok nya, nuhun nya. Ieu urang buruk ka beak pulsa. Heuh sok. Yo, dagoan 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 dagoan. Oh, siap siap. Duh, aya aya wae, teu salah ieu hate. Ayo urang ka ditu lah. Susul lah eta mah. Itu malang tuh. Aduh, di motor teh mah. Ah, we mundur lah. Wah, motor teh gesek. Ih, ampun. Kitu Jud, ieu keur ngadagoan nya. Aduh anjir geus keueung aing. Tah Jud, Jud. Astagfirullahaladzim. Siga na meureun Jud. Ah, hah? Dosa euy, ngaheureyan. Bae atuh. Heuh, tapi serunya. Waduh, rame. Mati. Keur naon? Sok terus. Naon? Ciga motor Mang Ujang euy. Lah heueuh. Kumaha ka dieu sia eta? Kala nyumput heula we. Geus nyumput heula. Atuh diomongan diomongan. Nah itu ciga motor Mang Ujang. Alah. Motor Mang Ujang alhamdulillah rabbil alamin. Wah, gitu geuningan euy. Alhamdulillah, cigana ieu motorna. Aduh. Alhamdulillah untung. Ah, lila meni lila urang ada goan si Ojod. Aduh, urang ada dagoan di ditu di imah, palingan teu ngeunah hate. Ini kurang ieu bisa mogok ieu. Heuh, jol ketetes ya. Wah, geus diome-ome can. Si kurang teang cobaan. Lain tadi. Ah, bujing loba nu meledogan. Di tempat angker tuh. Loba setan belek, loba juri. Itu mah aya urang ci urang tempo heula. Naonna kira-kira. Kumaha ge? Tadi aduh. Tuh. Ya. Ah, ieu mah. Tuh ieu mah kala. Nih, mana bako nih? Bako lah, bako lah nih. Ting naonna bensin loba lumayan. Aya naon di dieu? Anu maladogan urang tadina rek nyokot. Ih si Oni ieu ngahudangkeun urang. Tong sareupna cuk urang ge di dieu mah angker tempatna. Dapur jurig. Tadi mah dek isuk. Jadi we kieu mogok pan. Rubahkeun ka sararea jadi kieu ieu. Aduh, nanya-nanya kieu. Udah heula cik urang kadorohan heula atuh di dieu bisi. Hah? Kudu ngaganggu di dieu. Nah, beak papir mah nya. Coba orang heula di dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fi sawaba makronahu ala hadiyatin arwi karun karun di wilayah. Ieu motor sing lancar mugi-mugi ieu hadiah heula ku rokok. Sewa Al-Fatihah. Oh, masa mau menyan ya teh cing. Naon menyan atuh. Mau menyan wae. Lain mau menyan. Karena da jurig beukeun menyan. Nya beukeun. Jurig teh. Tah, gitu urang menyan zaman kiwari zaman canggih atuh ayeuna mah. Heuh, zaman canggih tapi jurig mah pan beda deui beungit kana menyan resepna kana sesengitan kitu. Hah? Geus teu percaya kan. Keun we nguntungkeun tukang menyan. Lamun enak kurang menyan teu dibelian meureunnan tukang menyan mah bisa dahar. Terus saling manfaatkeun. Contoh rokok, pan rokok teh bisa dahar anu boga ngajualan rokok teh meureun anak pamajikan teh kudu dalahar. Menyan ge sarua. Oh, heuh. Kitu cik kurang hadorohan. Tadi ini nyisieunnan dieu. Nyisieunnan dieu. Cik kurang tempo jurig eta nepi jelema. Tapi sigana mah jurig. Gitu. Heuh, ulah tingali. Urang tingali we kieu aya namanya. Urang doaan geura ieu. Kumaha doana? Bismillahirrahmanirrahim. Falama alqala qala Musa majitun bisihru innallaha sayubtilu innallaha la yuslihu amala mufsidin wa yahiqullahu haqqo bi kalimatika walau kariha mujrimun. Allahu akbar. Allahu akbar. Anjir. Nah, lain ieu mah. Hah? Lain ku jurig. Wah. Naon lah? Barudak ieu mah ngaheureuyan duaan gerak. Wah. Urang onang cenah ka dieu geura nya. Ih, lain. Lamun jurig mah rokok kudu beak. Heeh. Gitu. Lain. Lain. Saha nya? Tingalikeun nya. Barudak ieu mah moal teu si Dadang si Kuceng, gerowang-gerowan. Ah, lain meureun. Dang, Kuceng. Tadi ieu. Tuh Kang Ujang di ditu. Ah, apaleun euy. Apaleun euy. Ketebak wae Mang Ujang mah. Ayo tadi itulah. Heuh, sapaleun. Ah. Lamun motor nya. Heuh, bener. Mun motor ku jurig mun nyingsieunan itu mah lain jurig. Barudak. Aduh. Ampura tuh. Lain ku apalan kitu nya. Heuh, keur naraon atuh di dieu? Eh, maneh mah ah aing mah. Oh, nya. Aduh, aing mah nanaon maneh? Anjir urang ke Ih, tos apel kaburitan ya teh. Nganter urang. Nanya-nanya maneh. Lain kedua mantuan mah. Lain rame ngaheureuyan. Oh, sok. Da ieu na teu beunang di papatahan, kudu ulah sok sareupna. Oh, bener sareupna. Ayeuna malam naon ayeuna? Jumat. Pantesan. Laingan urang oge. Maneh ke mana? Balik. Balik. Ulah sok poe malam Jumat. Nah, naon di dari ieu? Mogok urang tadi dek ka mana kitu? Tadi dek nyokot duit. Oh. Cik urang hirupan ayeuna mah. Cik, wah, cing cing sok cobaan deui atuh geus diomeng. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, iya, alus. Wah, bisa ngilu atuh. Oh, bener ngilu ya. Balik. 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 Urang ti tadi leumpang atuh. Ya, urang ngopi di imah tuh ah. Ayo lah. Ayo tuh. Ayo lah. Sabeneran euy. Lah sok sama langsa. Urang ngilu mah. Ngilu atuh. Bae lah. Isuk deui nagih urang bisa urang. Besok ka dieu tuh kan urang tuh. Ayo ayo ayo. Urang sawareh ka dieu. Urang Urang ngopi di imah ah, alhamdulillah. Tidur nya dah. Siap. Ai mana di mana bunyi sieuna. Iya tuh ciga aya nu keureun saha teh. Beneran sieuna teh. Wae wae. Aduh. Ah, untung wae geus. Matak ini ini teh ulah sok sareupna. Di mana gelasna eueuh? Ah, mana mah teu balik. Cik balak deui. Aduh, aduh, ampun aing maneh. Apa ulah ini sareupna oge kitu, Jon, maneh. Ini ti jam baraha tadi? Setengah genep apa sejam genep? Oh, pola laur paingan. Sudah poek si Ojon betadina. Oh, isuk deui. Lain nanya-nanya maneh bantuan anjir lain sieun. Nya sok resepnya kan mogok teh. Resep balik. Urang anjir sieun pisan bener dirinya mah. Oh, dinya pisan. Angker dia mah tuh. Untung urang Untung emang Ujang anjir. Eh motor mah heueuh ku jurig. Itu. Oh, gitu. Heeh. Untung di dinya yang udud cenah carita mah kitu. Mata kudu loba hadiah. Baik pengalaman. Pengalaman pingkian deui lamun ulin-ulinan tong sareupna. Aduh, ka mana teh ka mana teh. Kudu ka kolot gitu. Nagih teu hasil, motor mogok. Heueuh atuh. Karek ini eta teh keur menang apes. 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 Heueuh, mata ge ulah sok. Keur mah apes maneh paling sieun. Pokona mah ulah ini sareupna we sing hoyong nya. Ti beurang ayeuna mah. Heuh, hendak ini ini. Lanjut kopi nanti yuk lah. Iya dah. Iya kopi lah. Ngopi ngareunah. Inyuh dang. Dang. Kopi heula dang. Mantap kopi hideung yeuh. Kopi hideung teh atuh. Wah, orang si kemana teh? Dia Sedang lagi boleh dah. Sieunan sedang mah. Kareudang euy. Nah, sieunan tapi sieunan. Karade. Seuri. Lamun rek indit-inditan ulah sok sareupna, ulah sok samalangsa sekolah teh mah pamali, eta pamali teh kitu. Tah, Mogok motor kitu. Coba nu ngaganggu ku makhluk-makhluk nu teu pararuguh teh geuningan. Kitu nagih teu hasil. Pikahareupeun lamun rek indit ulah sok samalangsa. Sareupna teu meunang teh sareupna teh kitu. Bakat butuh tadi na. Heuh, butuh ge da dicilakaeun mah. Dicontoheun pakai pengalaman. Gagal oisesna. Gagal. Gitu. Hampura sih. Bae mah. Bae. Salamet oge nya. Sok we. Ieu ngopi lah. Pacekan tuh pacekan. Mantap ieu. Awet tuh nah. Tong nyempot dang. Hareudang itu lah. Hareudang, hareudang tiris. Sum kieu mah gitu. Nah, pan ngopi usum kieu mah. Kumaha pel teh lancar? Weh, lancar atuh. Nya eta tadi balik teh jam 5 nya. Heeh. Keburitan di jalan. Oh, dan lempang mah teh kitu atuh. Jadi kita tadi teh ti imah, ka dieu teh dek nyamper efek eueuh cenah cek budak teh. Geus di jaralan. Geus di jaralan. Oh, geus ini gitu. Pas ah dek ngadagoan teh nama di dieu, efek ngadagoan di dieu, nelpon tadi mogok di dieu mah sangat atuh angker eta mah tempat sasak eta mah. Wah, di kopian heula we. Kopi heula. Ngiriman heula. Ah, eta Mang Ujang nya aku apalan. Urang nyingsinan. Bener. Ya, tadi nu teu percaya. Nginget menyan gitu. Eh. Apan nyeungeut menyan teh mayukeun produk menyan teh eta teh urang teh jadi pahala. Pahala teh pan eta nu ngajual menyan teh bukan anak pamajikan. Urang dibelian, urang teh bisa barang dahar beureunan. Gitu. Siga reungitnya mun eueuh reungit moal aya obat nyamuk. Tah, tukang obat nyamuk teh beureunan ayeuna bisa nafkah anak pamajikan. Gitu manfaatna we copot ku urang mah. Gitu lain masalah percaya kana teu pararuguh gitu. Heeh sih. Gitu jadi kemanfaatanana gitu. Da menyan teh kitu teh. Pokona mah ayeuna mah ulah ini samalangsa gitu nya. Ah, pokona mah ulah we.